Liyakilla karana saeutik naon ma perkara taprohu anu bungah anjeun bihi ku eta perkara. Yakilla atanapi yakillu tah saeutik naon ma perkara tahzanu anu matak nalangsa anjeun alaihi karana eta perkara. Upami dilempengkeun mah kieu geura urang lenyepan. Kusabab perkara anu matak bungah teh saalit, maka perkara anu matak nalangsana oge bakal saalit. Atawa kieu, semakin saalit perkara anu matak bungah, maka bakal saalit perkara anu matak nganalangsakeun. Kahartos teu Bu Pak? Naon cenah? Upami saalit, apal saalit nya saeutik. Naon nu saalit teh? Naon nu saeutik teh? Perkara anu matak bungah. Apal bungah? Bungah gembira. Gembira ria, gembira ria, gitu kan ya. Jadi setiap perkara anu matak ngabungahkeun ka urang teh saeutik, maka bakal saeutik perkara anu matak nganalangsakeun cenah. Da abdi mah aku mah apa atuh cenah. Teu naon, teu seperti batur urang mah, iraha batur jiga urang. Kumaha kitu? Urang mah hese rek bungah teh. Kunaon pangna hese bungah? Ah hese weh. Sabab abdi mah atawa urang mah sabab-sabab anu matak bungah teh eueuh weh. Rajeun aya saeutik. Tah jalmi anu kitu saur Allah, sanes saur Allah. Saur dina kitab tasawuf, jalmi anu saeutik pikabungaheunana maka bakal saeutik pinalangsaeunana cenah. Naon perkara anu matak bungah teh? Naon cing perkara anu matak bungah di dieu? Waleranana perkara anu matak bungah di dieu teh adalah pudulud dunya. Naon ari pudulud dunya? Leleuwih tina urusan dunya. Kelebihan dunya, kelebihan dunya teh naon? Nyaeta kelebihan dunya teh pangabutuh geus kacumponan, pangabutuh ibadah tos kacumponan. Bari si eta mah pangabutuh tos kacumponan, hartana bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Berarti eta si jalma teh leuwih we dunyana teh unggul kitu tanya. Tah berarti eta jalma teh loba perkara anu matak ngabungahkeun nana cek dirina eta jalma teh. Naon pangna loba perkara anu matak ngabungahkeunana? Sabab jalma anu leuwih dina dunya nama lamun boga kahayang teh babari kacumponan ek teu bungah kumaha nya. Hoyong ulin ka mana? Ka Bali kacumponan da loba dunyana. Hoy aya Bali cenah dina jero beuteung kitu tanya. Hoyong meuli anu makanan anu lejat-lejat kacumponan da naon da loba.